Sia keur main bola. Eh, anjing. Main bola. Lawan yang aing ah, aya kawan mah sok. Lawan ka aing. Aing Iya, sok. bola mah tuh. Itu itu itu. Tah. Tadi itu tuh gawangna ye. Sok. Lawan ka dieu. Boro aing, boro. Boro. Tuh, main bola mah kitu. Yo. Sok, deui. Aing kelewatan nih. Sok. Anjing. Gitu atuh main bola. Tungguan heula aing. Oh. Cet. Tah, ku aing si abang mah ieu lawanana jeung ieu ku aing. Pasti anjing sieuneun namana tuh ieu mah tuh. Ah, edan kieu ieu. Aing lawanana. Aing hayang main bola sapa sok lah. Bang. Duh, sok. Ku aing sok ka dieu aya kawannya mah ku aing. Aduh, Sia naon eta? Ka dieu sok ka dieu. Ka dieu lawan aing. Oh, ka dieu sok ka dieu. Ka dieu. Anjing. Ngaledek ka aing ini. Sok aing di kolongan wae tadi. Ka dieu oi, ka dieu tuh.